Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah urang tiasa tepang deui para wargi di Mang Jaya Official. Ayeuna Mang Jaya baris ngancar carios enggal. Si Gombrang para mitra kapungkur kantosnya diupload para mitra namung aya masalah tayeuna parantos direvisi para wargi. Tim Mang Jaya Official atau mudah-mudahan tiasa katampi kalian kebingahan. Si Gombrang ieu para mitra karangan Dede Rukmana atau Mang Jaya sapara kancang atur kinuhun dongeng-dongeng anu memang nu seueur para mitra dongeng di Mang Jaya Official atanapi dongeng Mang Jaya kapungkur neu teu acan kaupload seueur. Namun hiji-hiji para mitra dipilari mana nu masih kene mungkin biasa diangkat sareng teu. Margi sakumaha keuninga disimpen dina kaset. Kalan-kalan kasetna macet para mitra sesah para wargi. Margi kaset benten-benten merekna para mitra karesan kapungkur pan biasa nuninga kaset naon anu pangsaena kitunya para wargi nu paawisna pasti di saya mana mung kalan-kalan milih ieu cenah ieu rada lumayan. Dianggo padahal kasetnya macet para wargi. Aya kalana kitu janten rada sulit. Kitu diantawisna hapunten para wargi sadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi di Mang Jaya Official. Aya nu hoyong cerios anu tapi man para mitra sadaya barang dicobi direkam ulang sulit para mitra kumargi naon teh muterna kaset teh rada benten. Gitu tergantung kualitas kaset. Nah, gitunya diantawisna para wargi, gitu diantawisna marginya gitu dewe lah jaman kapungkur benten sareng. Ya. Mangga atuh para mitra ayeuna urang hanca bae ngawitan carios nyambung judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun dina bagian kahiji. Jeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin dongeng. Kamari namatkin para wargi. Maksa dan neraskin hanca kita. Hanca dongeng arita carios nama carios enggal ya. Mang Jaya ayuna badai ngahanca carios enggal. Judulnya Si Gombrang. Aduh, Gombrang. Jadi kita orang itu nunggah golomrang dia. Tos ngagam, oh pasti ya cerita anunya memang. Tos kajudinya para mitra, di mana judulnya model kita, tos anu ya ceritana. Mangga, ya dongeng karangannya eta Dede Rukmana KS. Judulnya Si Gombrang. Aduh para wargi sadaya, ya dongeng etang-etang hiburan pang beberahmana. Nyangakin kasugri kaum dangu, carios nyambung judulnya Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS di nabagian kahiji. Wargi sadaya ye dongeng sadaya cana dikawitan ngarupikeun carios fantasi hatanapi karangan malulu kitu teu aya dina buktosna mung ieu mah namina ge dongeng karangan. Memang para wargi sadaya ayeuna dongeng-dongeng asal jadi we cenah memang leres tiasa disebatkeun gitu asal jadi. Namun inti-inti sarina mah sami para wargi nyaeta carios-carios anu awon sareng nu sae. Di mana jalmi midamel padamelan awon kumaha akibatna atuh para wargi sadaya teu karaos di dunya di akhirat baris aya bali tunganana pon kitu kene para mitra sadaya midamel padamelan sae ge atuh urang baris kenging pahalana katerangan lagi tos jelas para wargi sadaya sok sanaos midamel kajahatan mung sagede beunyeur ge para mitra baris meunang ieu naon teh perhitungan gitu, baris menang perhitungan. Atupon kitu deui urang midamel kasayan sok sanaos segede beunyeur baris kenging pahala. Mangga para wargi sadaya urang kawitan bae dongeng, mugi-mugi dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS. Kocapkeun rebun-rebun keneh harita, maisoh geus kaprak-keprok di dapur.
Maklum atuh di dapur manehna masak make suluh geus henteu-henteuhan teu we. Mangkaning dina kaayaan kitu untung harita loba keneh suluh anu gararing. Jadi henteu hese dina enggoning manehna naheur cai. Waktu mah isoh keur ngasur-ngasur seuneu, ngasur-ngasur suluh maksudna. Atuh kadenge aki arnasan kedah carita. Geus asak cai teh euy. Aduh meureun yeuh. Mangkaling isu keneh lamun seugeung nginum cikopi pahit. Kacida nikmat da meureun. Haneut kana beuteung. Mangkaling poe kamari kami geus ngalasabeuy. Geus diseupan sabeuna atawa dibubuy. Sigana peed euy. Lamun bubuy sampo atawa seupan sampo didahar jeung gula kawung. Geus kasawang we kumaha peedna. Bari pelenyun-pelenyun udu daun kawung. Sok sadajan bako sebul geungeunah we karasana dulu. Ayo, heueuh kumaha we? Kitu ceuk Aki Arnasan minangka pamuka carita. Ma Isoh nu jadi pamajikanana salaki keur cacarita teh teu ngahaminan pokna. Ih, pukuhna naon sagala ge geunah ari kamari amna kari ama. Teu ngarasakeun kana ngolahna yeuh. Nu popolahna kami mah yeuh. Kudang ti subuh keneh tuluy mirun seuneu. Ai manehna kalaka ngarengkol eh bari nyonyokoh kol. Heuh. Lamun tarah kasapalan teh sia. Naon sia nyopoh kol aing. Yah sia. Keur pewot teh. Aki cek nini. Cek nini iso para wargi sadang. Sok kamanya ka hareup wae nyarita di si Badul. Si bengek sia. Isuk-isuk keneh geus ngajak pasea ka aing. Teu pukuh teuing batur mah nanyakeun hayang ngopi. Ya kalah ka urusan lain-lain. Dasar si bengek sia. Sontohote. Jeung ka mana ari si Sujang euy? Nageus init ka kebon. Aki Arnasan mengkoalkeun jejer obrolan nanyakeun anu jadi incuna anu katelah si Sujang alias si Gombrang. Teuing ka mana atuh? Teuing ka mana budak teh ti isuk keneh ge eueuh. Eueuh teuing monok di babaturanana, teuing ka mana teu datang-datang atuh? Nyekah. Aduh, jadi tipu ai kamari si Sujang geuweuh baliknya. Nah, lain nyarita atuh ka dewek sia Isoh. Beuh, nah, ka mana cenah budak teh nya? Aduh, tapi percaya kedang ngajanya si Gombrang budak beda jeung nu sejen. Si Gombrang mi bana aya beuleuwihna ti nu sejen, aya onyoyna ti nu sejen si Gombrang. Ya eta atuh ya. Bancet nu keur ngadaplok dina galeng sawah ge ku si Gombrang mah tuluy ditewak sarta dikepret nepi ka pejet. Nah, keurna naon mah diukur ka bancet. Hah. Nu teu tuah teu dosa bancet mah ku sarang ge di kepret mah nya pejet atuh. Moal aya pangaruhna naon jeung moal aya hasilna keur umum. Bancet kitu-kitu wae mah. Ih, lain soal kitu. Nah, dewek mah. Lain ukur kana bancet unggul deuleu tapi kana maung ge wanieun. Nah. Ah. Jadi bener kana maung wanieunnya. Ya puguh atuh da warahan saha, warahan dewek atuh saeta mah si Gombrang mah. Dewek teh atuh, saha teh atuh. Aki Arnasan mulai duana di dunia mah. Heuh, percaya aing mah lah ka sia. Sok ka dinya. Aya perlu naon deui? Perlu namanya eta ngobrolkeun euy. Pergoy. Jadi perlu nya mah ngobrolkeun perkara si Gombrang incu urang da kitu. Jadi manehna teh wanieun ka maungnya? Heuh, wanieun. Yo, kabeneran atuh boga incu gede ka wani. Mangkaning baung kacida, yeuh meureun nya kacida pikasieuneunana. Nya puguh atuh ih, ngaranna ge maung ih. Lain bohong atuh lamun nehunduna geus rangeteng pan sewa ka urang teh. Dina sakali ngarekep eta kukuna anu sareukeut ih sugan mah ih matak sewak atuh. Pokona mah sewak we ku maung mah. Da kitu. Tapi si Ujang mah ayuh pokona mah. Jadi naon teh? Dina ngoning tarung teh luar biasa tarungna. Jadi kungsi tarung kitu si Gombrang jeung maung teh. Dibejakeun tarung. Waktu harita maung rangeteng tuluy rek ngagabrung ka si Sujang. Si Sujang ngelih dari tate cekok ditengel ku si Sujang. Ngantekena. Barang geus kituna bertak atuh kabur harita kene. Saha nu kabur? Nu kabur nama. Si Sujang gitu. Hehehe si Unun. Si Atah Adol si Hanas di Bandungan ku aing. Sukan heueuh. Ih kabawa cungur aing mah. Ma Isoh kurawud baud bet asa tugenah di bobodok ku salakina. Keur waktu parerea omong antara Ma Isoh jeung Aki Arnasan celengkeung ti luar,
sada sora budak ngagegero. Ki, ki, ki reka kebon teh, ki, ayo atuh. Ulah nyang koyot wae ngekupan sini ni peot. Anggur urang ieu singkil ka kebon. Ngada urang bisa ngadar cau amon. Aki Arnasan memeh ngajawab pok dumanya. Saha di luar? Eta saha di jero? Saha maneh pok jawab? Tasarak yaki geus pikun mun nya. Ka uing teu apa ki? Ieu teh uing si gombrang teh incu aki. Pokona mah moal aya duana. Sok, sok incu aki aki Arnasik nu taranggosok da aki, sabab dicare ku aki. Aki ge tara kokosok lamun mani. Mending ngajadi ka akdakina. Ih, si badul si aduh. Oh, si sujang, ulah ngomong kitu si era ku batul si. Si majalkeun heueuh we aing tara mani. Mani mah sok ngantara ieu tara ngarulu. Ku dewek teu keur diupat natas di mana euy. Mani ka karap pangih wayah kieu. Mani kawa pokona mah kami teh naon teh? Tas ieu aya perlu. Tas di mana? Mani teh tas di mana? Tas di mana oge maneh teh ujang? Mah isoh oge haritananya. Monok di si uhil nini, oge ki. Geus asak cai nini lah, meuleum sampe teh kumaha? Geus asak teh meuleum sampeuna. Ngijung gula kabung geus sekalian nih. Si Gombrang langsung nanyakeun meuleum sampe ka beukina. Kaporotan sia meuleum sampe mah geus dihengoy sia ku aki sia teuleuh. Nepi kabeak, nek weh kaingetan aing mangih meuleum sampe teh dihengoy kabeh. Dasar aki sia mah eta. Rampus. Ulah sok itu mau majarkeun heueuh we aki rampus. Ya beuleum sampe sakitu mah tuk agoknya kapaksa we ku aki jadi perenan. Mah saki mah terang agehan ka uing. Mah rek geura aing mun diajak ka Rasulullah uing mah. Kenaon eta diagehan beubeuh sampu mah? Si Gombrang harita teh para mitra ngarasa hanyeulu. Pedah teu diagehan beubeuh sampu. Duh ampura euy poho, poho rarasaan teh euy. Aduh eueuh hideup rarasaan teh da tudak kagok beubeuh sampu teh. Lain ku aki teh ke urang ngalah deui lah. Sok aya keneh ngabubuy deui we. Ngolo ngarayu. Tara-tara nyebut hideup aya mah nyebut hideup ka uing. Moal hujan angin tungan biasa sia jeung sujang. Eta meureun peda uing sieun teu daek dibawa ka kebon. Maka kaolong uing meki, jung ke kedua reka kebon mah sorangan, uing mau ngabantuan. Ih, ulah sok pudung kitu kasep. Keun ge ku aki rek aja, rek dipangbubuikeun sampe. Atawa engke dipangalakeun manuk, sugan aya manuk titiran urang ala, keur hidepnya. Mun aya manuk dikukur ke sakalian. Keuh namun eta mun keur nu sejena mah, eta we lamun aya mah urang naon teh, ngala manuk nu rada gede. Keur canggih gar nyaeta keur urang pasak. Ke urang dahar babarengan jeung ujangnya. Cok aya mah geura dahar saaya-aya wae ke urang ka kebon. Cek aki Arnasan ngupahan ka si Gombrang. Atuh si Gombrang tuluy dahar meni nyelebek siga nu nikmatna keur. Panon poe beuki naek ka luhur mangsa eta aki Arnasan jeung si Gombrang geus araya di kebon. Adan harita teh ngan keur macul we. Sedengkeun si Gombrang na mah teu temong teuing keur ka mana. Wetanen kebon aki Arnasan di eta tempat aya paranti moro sasatoan. Samalah poe eta oge ka eta tempat aya pamoroan teh aya saurang budak lalaki nu umur sarua jeung si Gombrang keur moro. Si horeng eta budak lalaki teh nu boga eta tempat nu dijadikeun tempat moro teh. Eta budak lalaki ngaranna Randu keur ngudag-ngudag hayam leuweung. Tapi nya eta dasar linghas jeung rancingeus hayam leuweung teh. Atuh atawa kasintu teh atawa cangeh gar estuning geus sababara kali ditewak ku si Randu eta hayam teh anger we teu beunang. Gelo si hayam leuk kedue teh nyiksa ka aing. Keun sia moal kumaha deui taragana peak pas diudag sia ku aing mah. Ceuk si Randu bari terus ngudag eta hayam leuweung. Hesang geus ngoprot sakujur awak tapi tetela tur sidik hayam teh siga nu ngaheureuyan ka si Randu. Akhirna si Randu beak ka sabaranana. Yeuh, sugan kudu ditengor sia ku aing. Ceuk si Randu bari kop nyokot batu beluar eta batu dibaledogkeun ka hayam. Tapi nya eta hayam lir anu bisa silat atuh. Batu teh batan keunakan awakna kalah harita ditampanan ku pamatukna atuh punggu si Randu gogodeg. Malah hatena ge mimiti kaancikan rasa sieun. Hebat ye perwitra hayam, sigan mah. Dasar dongengnya batu ditir tarima ku pamatukna atuh nepi ka ancur cenah kitu ceuk ujaring carios. Sakumaha nu kauninga para wargi.
Si Ranu nyokot batu, beluar batu di baledogen ka hayam. Tapi nya eta tu hayam lir adu bisa silat, batu teh batan kena kana awak kalah ditampanan ku pamatukna. Pugu si Ranu gogodeg samalahatena mimiti kaancikan rasa sieun. Nah, amat kieu jadina. Biasana mun hayam di baledog teh kena kudu ragrag, tapi imap. Palang siang hayam kajajaden, hayam jurig. Tapi kita hayang nyaulah sia. Kau ingin baledog deh, kau ingin. Cek si Ranu belawar maledog di hayam. Cacap si Ranu maledog hayam celengkeng harita ayah saurang jalma nyarita. Sora na mesarua jeng si Ranu. Baraya, kau nyiksa hayam lawang karunya. Kaiji etah hayam-hayam ngehirup, atuh kaduana etah hayam uga dosana. Cek si Gomrang, si oreng si Gomrang. Acek sora tayalian si Gomrang ngadenge kecap tepuguh pikeun si Ranu meni kaget. Samalah lain ukur kaget tapi si Ranu gancang ngarenyak. Bari malih ka palebah pesora pok si Ranu kena carita. Bisa mani oi. Kumari nyarita kitu sia ka si Ranu. Teu apa aya ye tempat teh nu bapa dewek geuleu. Pokona mah nu sejen teu kudu nyarek, teu kudu liubium. Jeung deui naha teu apa sia sahari si Ranu. Ya si Ranu teh anak saurang jelma anu kakoncara kajagoanana oi. Pokona mah lah geus terkenal. Pokona mah jelma hebat sia. Nah, maneh saha sia? Maneh teh sieun oi. Cek si Ranu muncereng ka si Gomrang. Si Gomrang teu yeuh ngarasa gimir, teu yeuh ngarasa sieun ku kecap-kecap si Ranu kitu pok kenempas. Ih, uing mah lain nanyakeun soal bapa sia. Tapi uing mah nyarek sia ulah sok nyiksa sasatoan karunya. Sabab bisa toge sarua yang hirup deuleu. Setan sia kalau ngaco. Ngehina ka aing sia. Ieu ka dewek sia. Tempat bapa dewek deuleu. Mane tong pipiluan sia. Awas sia. Hayang dikieuk ku aing. Si Ranu awahing ku geus teu kuat nahan nafsu. Manehna hiuk si Ranu ngaheumatkeun peureup maksud rek meupeuh si Gomrang. Tapi si Gomrang memang lain ukur omong bari jeung kosong. Barang si Ranu mepeuhkeun peureup rikat ditewak ku ramolengeun si Gomrang. Terus diparieuskeun pugu si Ranu muring. Lesotkeun setan, aduh. Cek si Ranu. Oh, kuing dilesotkeun. Tapi kudu janji heula sia ka hiji jam dina kieu. Moal sakali-kali deui ngaganggu sasatoan nu aya di ieu tempat. Kumaha sanggup? Cek si Ranu kapaksa sang manehna nyangupan sabab sieun pok kedah carita. Kuring-kuring janji murek ngaganggu sasatoan di dieu. Ngan mane kudu ingat euy, ieu lain kebon mane tapi kebon bapa dewek. Dewek mah teu suka diganggu ku jalma nu lain hakna deuleu. Cek si Ranu. Si Gomrang barang nyaho atawa sanggeus ngadenge kedah lisanna si Ranu gancang cekelanana dilesotkeun, sanggeus lesot pok si Ranu nyarita. Kurang mah samemeh kuring balik, kuring hanya hula. Saha euy mah mane teh? Nya sebut we ngaran uing si Gomrang. Lah, Gomrang mah kitu. Cek si Gomrang bari nepak dada. Si Ranu sanggeus nyaho ngaranna tur bari hate rada panas ku lelewana si Gomrang. Tuluy nyingkik balik deui tepi ka tepi apunten. Balik deui tepisan ngalieuk deui kana hayam borowanana. Heuleut harita barang si Ranu ngaleos ka eta tempat aya jalma lian. Sidik pisan pikeun si Gomrang mah teu pangling. Naon ge ka dieu ki? Cenah bari neuteup kanu anyar datang tayalian Aki Arnasan. Sujang. Ari bieu geus ngalakukeun nyaon sia jeung Jang Radu euy. Ari tu kumaha ki? Si Gomrang teu pati ngahaminan kana caritaan akina. Dewek nanyakeun ikumaha keun Jang Radu teh kumaneh? Pok jawab. Jadi kumaha ki ukur diparieuskeun deungeun wungkul. Bohongan nu demi teu aya karunyaan ka sato. Padahal sato ge sarua hayang hirup. Dicare kala kamun cereng, leuhung ukur mun cereng da ieu mah jeung rek meupeuh ka ku peureup anu haneut. Kapaksa we ditewak atuh tuluy diparieuskeun ki. Pok nasi Gomrang. Aduh, cilaka deuleuy. Cilaka sia sujang. Cilaka deuleuy aing mah cilaka. Aduh, cing atuh bebe jahil ka dewek euy. Ulah ngalakukeun pagawean main hakim sorangan. Na teu apa? Sahari bapa si Ranu teh euy. Jang Ranu teh. Nah, kabina-bina teuing aing sia. Aduh, aya wae sia mah nyeun pucuk ti girang nu kitu teh deuleuy. Aya wae. Na kumaha kitu ki? Deuing mah cenyaho atuh. Si Gomrang neuteup ka akina. Gomrang deuleuy euy. Eueuh nu bireuk ka bapana Jang Radu saurang jalma kejem jawara bengis.
malah pangcegun aja demur mah ye sugan mamulai duanya jeung eta euy tameng dadana loba deui Ki Arnasan teu kebat nyaritana jeung dikumaki pok terangkeun tong ngajadikeun uing panasaran lah nyaan uing mah panasaran cek si Gomrang teuteupna beuki seukeut ka Aki Arnasan euy dewek teh euy teu waras yeun aya matakna tapi ari alusna mah euy geus tong katetuluyan dumanya masalah ieu ayeuna mah urang gancang tepungan ka Bapa Najang Ranu nu katela Aki Jaladri geus tong nuruskeun ngalasuruh beberes paculah bawa tah sakabeh parabot euy ceuk Aki Arnasan. Si Gomrang parawargi sadaya najan hatena mah pinuh ku rasa kakaget teu burung nurut ka akina ngan dina sajeroning si Gomrang leumpang teh hate jeung pikiranna mah teu weleh norowéco. Para wargi kaum dang, si Gomrang najan hatena dipinuhan ku rasa kaget teu burung nurut ka akina ngan dina sajeroning si Gomrang leumpang teh hate jeung pikiranna mah teu weleh norowéco. Naon sabenerna nya mani jiga nu sieun ku si Aki teh ku Aki Jaladri. Jeung ku hal eta pirawing pedah nyarek maledog hayam na make jeung sieun diamok. Ah. Mangke we aing mah nyaan heran yeuh. Sigana aya Rusia jeung antara pokona mah nu aya patula patalina jeung Aki Jaladri. Tapi uing hayang nyaur sieunna naon yeuh. Ah heran yeuh aing tepikeun ku mangke we kita. Cek hate si Gomrang tuluy ngicilik nuturkeun lengkah nu jadi akina. Kira wanci harita geus nyedak ka mangsa sore, Aki Arnasan jeung si Gomrang geus tepi ka lemburna. Samalah geus anyog ka imahna, sadatangna Aki Arnasan tuluy cacarita ka Maiso. Aduh, euy, tiwas euy urang deuleu euy. Iwas euy manehna. Nasib urang kudu ngalaman kajadian kieu yeuh. Aduh, aing mah cenah bari geuk diuk satengah nyarane kana bilik bari jeung rumahku. Kunaon tiwas teh tiwas kunaon sok tara puguh-puguh sagala rupa teh. Heung caritakeun ti awal nepi ka akhir, sok caritakeun masing ieu masing jentre. Naon tiwas teh teu puguh-puguh bojojo tiwas we. Mangih naon, mangih ka nyeri, mangih ka perih, atawa mangih ka cilakaan. Si Sujang, euy si Sujang, aduh aing mah nyaan. Si Sujang deuleuk nu jadi masalah teh. Kunaon si Sujang teh kapancong ku picurangna? Atawa kunaon ka arit kitu. Keun-keun urang nyokot kompresna teu naon atuh. Atawa naon di seureun engang kumaha? Cing sok caritakeun bising aya naon-naon teh. Ulah jo tiwas-tiwas teh bubuku kunaon si Sujang teh kunaon. Ma isoh terus cengkat rek nyadiakeun caihan. Aduh mangke heula atuh sia deuleuh. Sok tara di wandungan nepi ka jucungna deuleuh dengekeun ku sia deuleuh. Sakitu gegembira sia. Yeuh, jiga hihit teh heuk dengekeun. Cana geus sanaon sia mah nempas-nempas wae aing rek ngomong teh. Yeuh jelas yeuh, dengekeun ku sia deuleuh. Kieu yeuh. Si Sujang teh pasea jeung Jang Ranu, anak Aki Jaladri. Samalah meureun sia ge nyaho nepi ka poe ieu, urang masih kene ka ancikan Bang Balu ku Aki Jaladri. Samalah hiji kajadian anu moal lipur nepi ka tutuk umur euy. Kari-kari ayeuna der aya pasualan. Nyaeta si Sujang jeung Jang Ranu, beuh moal teu ngajorak deui mun sing dewek ngora keneh tur boga ilmu silat. Meureun kanyerian hate nu jadi incu teh dipangmaleskeun nu jadi anak teh. Tapi da nasib urang kaayaan kieu. Kudu ngalawan Aki Jaladri masarua we jeung peut ngeunyeuk-ngeunyeuk pasir. Heuh, peut ngeunyeuk-ngeunyeuk pasir jog-jog nu rebu aloa cecenet maneh kiara. Sarua jeung banteng ngalawan kadua tuh. Ngalawan Aki Jaladri anu kacida hebatna. Pokona mah geus kakoncara ka jana pria jago anu memang sudah lawan Aki Jaladri dina ngini sakali ngambek geuna meningkat reubas atuh nepi ka murungkut pan urang teh nu matak hal ieu nu ngajadikeun pusing keur rewek teh deuleuh. Si Sujang kalakuanana nyieun hiji kajadian anu nimbulkeun masalah pikeun urang tah kitu nu matak oge euy cik Aki Arnasan. Ulah tarik teuing atuh manehna sing si Sujang ada ngieun puguh nurutkeun hate mah. Saha nu teu nyeri anak disiksa ku deungeun-deungeun nepi ka binasana. Ngan kahareupna sugan we atuh. Aya sih pitulung pikeun ngajahit nasib anak urang. Tong tarik teuing ngomongna. Ceuk Ma Isoh beueus cimata. Ras inget kana mangsa nu geus lawas kaliwat. Nyaeta baheula kungsi aya kajadian anakna nu katelah kidempak
riributan jeung Aki Jaladri. Nepi ka salah saurang jadi korbanna tug nepi ka binasana pisan mulih ka jati mulang ka asal. Nu matak jadi nyeri pikeun mah isoh katut Aki Arnasan. Nya eta ku dibinasana harita teh kidempak ku Aki Jaladri. Bari padahal antara kidempak jeung Aki Jaladri eta teh masih keneh aya pakuat pakaitna. Lamun kudu pancaka kita masih keneh aya bau-bau sidu. Samalah mun si gomrang nyahun yen manehna anakna kidempak. Be bakal kumaha bua pijadieunana. Nganya eta Aki Arnasan pon maisoh teu weleh nyimbutan ka aya nu sabenerna. Bisi matak ngajadikeun mamala. Deurila pok Aki Arnasan kedah carita. Isoh, omat euy maneh kudu nyimbutan dieu lalang se euy. Lain teu inget kana dosa nganyeta bisi kajadian deui hiji hal nu cara baheula. Mane kudu tetep nyimutan yen si gomrang lain anak idempak. Tapi si gomrang incu timu kitu. Incu kukut. Samalah nepi ka mangsa kiwari si gomrang ta canyahun sa bapa nu sabenerna. Jeung canyahun yen urang kasebut incu tenges. Heeh, Aki tenges jeung Nini tenges. Antara urang ka manehna Pan eta teh incu tegas urang, tapi manehna mah canyaon tak kitu nu matak oge. Urang kudu disimutan. Ulah nepi ka jaho lantaran munyao bakal nyimulkeun mamaha. Cek Aki Arnasan ngarenghap narik napas panjang. Nu dipikirkeun ku Aki Arnasan di mana ieu kajadian kanyahoan ku si gomrang. Geus tangtu si bomrang hayang males ka nyeri. Sedengkeun males ka nyeri ngalawan Aki Jaladri teh atuh lain pagawean memeh sasarap. Lain pagawean enteng-enteng nu matak pikeun Aki Arnasan mah hal ieu teh disimbutan bisi matak ngajadikeun mamala pikeun si gomrangna sorangan. Heueuh mun ngingetkeun kana eta perkara mah yeuh urang kasebut saurang kolot teuwet nyimbutan laku jahat nu diakibatkeun ku petaki Jaladri nu hawak ku teu teureuyeun nurutkeun hatena mah. Ieu hate mah hayang pok we nerangkeun hiji kajadian ka si Sujang, yen si Sujang teh lain incu timu tapi incu teges anak kidempak. Tapi nya eta sieun aya kajadian dulu. Heeh, ulah awak dibejakeun manehna. Lain teu karunya tapi inget kana akibatna dulu. Kahiji si Sujang can manding umur. Da kana tangtu munyahoeun yeun bapana tiwas ku Aki Jaladri. Kana pasti si Sujang bakal ngayakeun balitungan. Sedang pan kiwari kanyaoan umur si Sujang can sawawa. Keneh heula, sabar we. Lain teu karunya ngan urang kudu ya ngawayahnakeun ngumaha kana kasabaran kitu. Cek Aki Arnasan. Kulantaran Ma Isoh ngadengi cenah si Sujang pasea jengjang randu atuh Ma Isoh tumanya. Lain pedah naon atuh bet kajadian si Sujang pasea jengjang randu teh. Hai nurutkeun pangakuan si Sujang mah cenah manehna teh nyarek maledong ka sintu. Di leuweung, heueuh hayam leuweung di tempat pamoroan Aki Jaladri. Sedengkeun maneh ge apal eta tempat lain milik Aki Jaladri tapi milik anak urang nya Taki Dempak. Ari urang lain teu hayang bebela ka anak. Heueuh atuh da naon atuh nilik kasareatna geus kolot kieu. Bak yeuh ukur bati we, heueuh ngurutan dada dewek teh we. Da kumaha atuh memang ai nurutkeun silsilah mah eta teh tanah teh boga anak idempak anak urang. Kitu meunang meuli cenah tinu sedet. Tagis kitu direbut ku Aki Jaladri, tak ieu nu jadi masalahna teh. Aya-ayeuna kajadianna teh nya eta Jang Randu teh keur moro ka sintu. Harita teh dicarek ku anakku incu urang anu katelah si gomrang. Tak ieu geus pasti Jang Randu bebeja ka nu jadi bapana. Da eta mah budak eta mah kabisana ge kitu ngan saukur ngadoni. Wah, meureun bebeja mah anu lain-lain. Padahal mah ukur ngomongna sanu panimulkeun masalah pan ieu teh. Geus teu lobat teuing ieu atuh mah. Lobat teuing lamunan manehna ieu aya geus kitu mah. Ayeuna mah urang mikir kudu kumaha carana. Kudu mepes hate Aki Jaladri, da jelas Aki Jaladri bakal ngajorag ka imah urang meureun. Cing kumaha carana kira-kirana urang nyangan akal jeung tareka. Nu penting mah Aki Jaladri geus pokona mah mun datang ka dieu kumaha carana beres lah kitu tah. Cing atuh pikirkeun Aki nu penting mah eta we. Lantaran lamun dilawan ku keras deui mah wah geus jadi jeung aya paribasa. Heueuh atuh meureun-meureun seuneuh seuneuh hurung mah ieu mah naon teh cai caah jadina. Sarua jeung naon teh heueuh
seuneu dilawan bengsin. Ayeuna mah urang lawan kumaha carana sangkan kakerasan aki jaladi teh henteu keras teuing tak kitu. Tuh, na urang sasadu we. Urang sasadu tur ulahnya mungkin pasemon anu matak nguciwakeun ka manehna kira-kira na mah kitu tah. Akal jeung tarekahna mah eueuh deui. Urang mah kudu bener-bener ngaragragkeun agenda rajat. Nyanya kitu aikah ya mah urang geus ngalawan kan mana modal napikeun ngalawan. Tadi ge disebutkeun antara urang jeung aki jaladri. Sarua jeung piit ngeundeuk-ngeundeuk pasir ratu jog-jog neureuy buah loa cecenet maneh kiara. Mualain lawanin urang, lain tingkatanin urang. Numatak lamun urang ngalawan geus pasti urang teh sosorok kojor. Numatak eueuh deui cara iwati urang kudu sasadu kitu. Cek Aki Arnasan. Atuh geus kitu mah para mitra Aki Arnasan tuluy cengkat pon kitu mah isoh ge sarua. Saterusna duanana pada muruk kacai maksudna marek beberes. Kaayaan di luar estu sepi jempling. Harita teh hari peuting dina kaayaan memang jempling malah manuk kaayaan cicir di sarada jeung sajabana. Dipapaes ku cicir atuh para wargi jeung bangsa gaang di sada. Malah caturkeun peuting harita di hiji imah nu gede turobag di jero rohangan tembong saurang jalma pangawakan jangkung gede simbar dada beungeut berengut pantes pisan mun disebut dedengkot kahot da memang disebut dedengkot ari sabab di lembur eta mah moal aya nu teu wawuh ka saurang jalma nu katelah Aki Jaladri sanes kolot aki teh ngan sebut Ki Jaladri teh nami para mitra Ki Jaladri namina. Waktos nasib.